Satreskrim Polres Cianjur natepkeun tersangka saurang dina kasus urugna lamping anu jangkungna 25 meter dina lahan galian klisik ilegal satu tas dikeruk alat berat tepi ka ngabalukarkeun pagawena ka sarta neuh pangurugan. Satu tas lamping anu jangkungna 25 meter urug balukar dikeruk alat berat dina galian kesik atau galian C anu ngabalukarkeun salah seorang pagawena nyaeta operator alat berat tilar dunya dina kabin eskapator satu tas ka sayur taneuh jeung batu pangurugan. Pihak Polres Cianjur sarita ngalakonan panalungtikan jeung olah TKP serta mariksa. Orang eta galian kesik teh teu diwogan ku izin tambang alias ilegal. Berdasarkan hasil pemeriksaan genap saksi, polisi netepkan tersangka anu boga lahan galian C ilegal anu geus disorang saprak sataun ka tompernakeun. Kabewarakeun samemehna genep poe ka tompernakeun hiji lamping anu jangkungna 25 meter dina lahan galian kesik di Kampung Sirnagali, Desa Sukamulya, Kecamatan Sukaluyu, Cianjur, nandangan urug satu tas dikeruku alat berat. Balukar eta musibah teh hiji unit alat berat jenis eskapator anu keur dipake digawe ku operator naka sayur taneuh pangurugan anu pas campur jeung batu tepi ka 5 meter kandalna. Balukarna korban karuang dina kabin kadali alat berat tepi ka kacepet. Dari hasil pendalaman dan pemeriksaan dari tim penyidik Satreskrim Polres Cianjur bahwa terkait galian tersebut tidak memiliki izin dan kita sudah berkoordinasi dengan pihak terkait, kita sudah pastikan bahwa terkait galian tersebut tidak memiliki izin dan ilegal. Tim unit 3 Satreskrim Polres Cianjur sudah melakukan olah TKP setelah kejadian tersebut, kemudian penyidik juga sudah memeriksa 6 orang saksi dan melaksanakan gelar perkara. Dari gelar perkara tersebut, kita sudah menetapkan 1 orang sebagai tersangka. Berdasarkan keterangan Kasatreskrim, satu tas tanah galian C urug pihakna sarita ngalakonan panalungtikan jeung olah TKP. Hasilna kabejakeun yen eta galian keusik teh teu nyangking izin operasi ti pamarentah. Kugituna pihakna langsung netepkeun tersangka saurang inisial IS. Dina eta kasus teh tersangka diancam kurungan 5 tahun turta denda paling rea 100 miliar. Dian ti kitu lengkah kaharepna pihak polisi bakal ngadata ulang galian C anu teu nyangking izin turta bakal ditindak kalawan tandes luyu kana aturan jeung hukum anu berlaku. Heri Setiawan, Bandung TV.